Halo guys, jangan lupa subscribe, like, share, komen. Terima kasih. Kali ini teh jarang pringkil ka marana nya. GS geus rek beak geuningan. Nu la es heula ah. Punten, meser sebelah. Eh, punten teteh. Mangga. Eh teh, bade ngagaleuh naon? Bade balanja teteh. Oh, sok mangga, bade meser naon wae? Hoyong itu saruntuy, ieu saruntuy. Itu saruntuy deui, terus saruntuy deui we eta. Mangga. Sakedap. Atos we? Atos. Atos. Urang hetang heula nya. Punten teteh, bade balanja. Mangga, sakedap. Sabarnya teteh heula ada ari teteh mah balanja kali ini sakangaran. Teteh ieu totalna sadayana jadi 250 ribuan. Oh nya. Eh, mananya dompet teh? Tadi teh dicanak dina saku. Terus teh ieu kumaha atuh balanjaanna bade dibayar kumaha? Jalannya teh sakedap. Sabarnya jalan pesan kedap sabar. Terus ieu kumaha atuh bade dibayarna iraha ieu? Jalannya teh da acina dina dompet, dompetna teh kacana. Heuh, kumaha atuh? Sabarnya teh, sabar. Adegan di balik layar. Ayo. Nu nangis nyengis ieu mah. Sabarnya teteh heula. Nu nangis nyengis. Nangis nyengis sih mah kali ngomong gitu ge. Gak ada apa-apa, naon caca. Gak ada apa-apa, naon cacamuhan segala. Terus bade kumaha atuh ieu dibayarna bade iraha? Kumaha atuh ieu dibayarna bade iraha? Karena kasih ieu.